pamitra nu mulia wilujeng tepang dangu deui. Mang Jaya baris neraskeun hanca nu katuna kamari carios nyambung judulna Lodaya ti Pakidulan. Ieu dongeng hasil karya Bapa Entang Sumarna kasangakeun ka para wargi etang-etang pangbeberahmana. Upami telepat urang parantos dugi kanalika Lodaya ripuh lungse kumargi kena tenungku mamajam huri kitu deui camati paksi kena ku angin topan. Kumaha terasna ieu dongeng mangga nyangakeun wae ka para wargi sadaya. Langkung saya numutkeun pamendak mang mah gantung weneng lah di dieu yeud na tangkal kain luhur. Kumaha lah ceuk matahar anu harita geus rada jagjag deui manehna jeung pada baturna nu ti kampung ting polohok nempo beungeut bagus sanali pedah kamari mah musuh maranehna teh nu diserenkeun ku mau ka mamajam huri tapi ayeuna betraket pisan jeung Neng Komina. Teu hade ari kudu digantung di dieu mah meninggal di ditu we di imah dihukum kerem sugan saminggu mah tema Neng Komina. Ari bagus sanali para mitra gawena nempokeun paroman Ki Madahar anu memang kaintip ku pikirna Madahar telin hookeun. Ayeuna mah tong rek ngarobolo di dieu lah bantuan panggarotongkeun ieu Lodaya yeuh sarta sawareh tulungan anu carilaka hayu urang baralik. Bagus sanali nitah ka murid-murid mamajam huri. Mangga pok ieu mangga nyarita teh. Harita keneh regeyeng Lodaya digarotong kuduaan muni pada pepeyekehan para mitra kuduaan teh maklum jelema beurat para mitra. Bereng kabeh baralik nyiringkeun mamajam huri digeneng ku Bagus Sanali rejeng Neng Komina. Rupa-rupa polah di jalan teh bari laleumpang. Aya nu dadalik degan nu masih keneh ngarasa lieureun urut kababu kutung-kutung pecut. Aya nu aduh-aduhan bari nyenyak leungeun anu buntung kasabet pecut anu seukeut naalah manan pedang. Datang ka sangarwaringin mutaratu ngantai di alubaran ku mamajam huri sarta nu ngarasa laleneng keneh muni tinggal oler sarare. Lodaya anu nasibna keur apes goledag digolerkeun dina luhureun bale-bale tur teu make samak-samak acan boro-boro kabantal mah. Keun golerkeun we di dinyalanan coba kuring rek nitah ka aranje duaan yeuh. Pangneangkeun tali tambang nu kuatnya sarta besi paranti lalatihan barawakan dia tilu siki. Bagus sanali meni tutunjuk mangasun temana bari ting derdeg kaluar. Neme emut ari mang tablu ka mana kom engkang mah teu menahkan geuningnya. Bagus sanali nanyakeun ka Neng Komina. Neng Komina ngahuleng sarta pok ai sumuhnya tadi teh upami teu lepatna ngala titinggalan teh kitu ge mang tablu teh kabaud ku angin ageung nanging ku kituna sawios engke ge da panginten manehna mah balik deui. Telila nu nyarokot tali jeung besi teh sagede hulu munding para mitra dibawa ka hareupeun Bagus Sanali. Maksudna mah tali anu paragi nalian munding sada sagede hulu munding nya tali sagede hulu munding nya. Mangga kulan ieu besi sareng tamangna sok-sok diteuneun di handap. Kang, ieu tawanan teh mending disimpen di ditu we di kamar tembok anu caket ka empang supados kiat ceuk Neng Komina. Oh, pali ditu saya kitu oge tuh. Hayo ayeuna mah wayahna anterkeun yeuh ka ditu ka kamar tembok. Bagus sanali paparentah deui. Lodaya ngadengekeun meni geus gregeteun hayang ngamuk mun kuatin hudang mah meureun ras ku omongan-omonganna tur geus tangtu Lodaya baris disiksa. Regeyeng Lodaya diparindahkeun deui ka kamar tembok. Teu ieuh jeung perikamanusaan Lodaya teh dibeungbeuratan ku beusi nu barurat lebah sukuna saperti digenggean we kitu deui lebah leungeuna. Lodaya kakara maksakeun maneh ngomong. Bagus sandali anjeun jahat luar biasa. Rasakeun awal akhir pangbalesan pikeun diri anjeun. Disangka anjeun ngabogaan peta kitu. Bluk amanya nanangkuban. Awas. Bagus sandali rasakeun pasti. Pasti. Anjeun geus bilu ka musuh. Nu geus nyata-nyata jarahatna. Bagus sanali kacida ngegebegna teu nyana yen Lodaya teh geus inget geuning tur manehna kanyahoan ku Lodaya. Ceuk saha kuring Bagus Sanali? Kuring mah lain Bagus Sanali.
manehna ngabalieur bari teu ngaku. Tetela. Anjeun teh bagus sanali. Heug teu nanaon. Najan kuring rek dipaehan ku anjeun, pikeun kuringan saukur amanat ka anjeun. Sing waspada. Diri anjeun pikeun engke di akhir. Ceuk lodaya bari sorana semua rosos. Neng Komina kacida ngahulengna bari ngareret ka bagus sanali. Kitu deui nu duaan anu nganteurkeun ka kamar eta. Wah, coba omong, cek dewek oge, dewek malin bagus sanali, kurang asem. Ayo, tinggalkan. Cerebet, lodaya disepak beungeutna manisa tarikna, sarta bagus sanali luncat keluar manehna ngarasa era kulodaya, katohian yen bilu kamusu. Tur memang sohor boh gaang boh gagak hitam, jeng madahar keluaran sangar waringin. Pek anjeun di dieunya, wayahna anjeun menang hukuman uberat. Bongan anjeun ngahaja mawa saperti si camati paksi anu kacida ngaruksakna. Neng Komina nyarita bari neuteu. Komina. Komina. Najan anjeun tong loba carita. Sabab anjeun numogaan gara-gara pikeun diri kuring. Nyingkah ka ditu. Komina, nyingkah. Ngadenge sora Neng Komina lodaya teu leuwih bedas nyaritana. Najan keur lesu turipuh awak dibeungbeuratan ku beusi lantaran kacida pisan gemesinana. Anjeun tong nyarita kitu sabab pati hurip anjeun aya di tangan kuring ngajadog sia. Neng Kominah nafsu peda diesek-esekin gulodaya terus kaluar ti kamar serta ngajak kabala dan dua. Ayu kalaluar antap si lodaya madidinya. Atuh duanana ge tinggal leos kalaluar nuturkeun Neng Komina. Lodaya ceurik dina batina sarta sumamat ka kolot-kolotna teu luput buah atina mah nyaeta Hamidah disamatur kabayangkeun. Hamidah, engkang tulungan Hamidah. Geni engkang teh keur aya dina naraka, naraka dunya. Teu tahan cipanona nyululung ting kolebat rupa indung bapa tur rupa Hamidah. Kocapkeun para mitra. Angin topan beki nyebuk nyeretgeun camati paksi anu kacida ti babarantingna. Teu kaur manehna teh kaur muntang kana areuy kaina milu pegat, muntang kana tangkal kai rarasaanna mah pageuh, tapi tangkalna ge milu rubuh, atuh manehna geus teu bisa ngabela diri, antukna nepi ka hiji jungkrang nulung kawing, ngan poreat leuti poreat kana jungkrang. Untung manehna sadar muntangkan akar kai dina gawir jungkrang tea kek sapageuna pisan. Ari sukuna ucang-ucangan, ari cametina mah atawa pecutna mah meulit dina beuheung jadi teu bisa ragrag. Angin ngadadak leler teu nyebuk kawas tadi. Rupana bae tanaga batin mamajam huri teh geus ditutup deui ku mamajam huri ti sanggar waringin. Anu sanyana mah angin teh saukur perasaan bae. Camati paksi rada hoogkeun bari muntang dina akar yen angin teh geuning ngaradak eureun. Barang nempo ka handap leuwang matak muringkak bulu punuk. Astagfirullahalazim. Teu sangka geuning kasaktian urang sanggar waringin nepikeun ka kieu-kieuna. Gerentesna. Kituna teh camati paksi bari jeung tuluy ulak ilik neangan pamuntangan nu bisa dipake naik. Cilaka diri aing. Kateter ku urang sanggar waringin tur tasidik pisan. Lodaya oge geuning katenung ku kakuatan batin hiji guruna. Gerentes hatena bari gugun tayangan muntang kana akar anu menorongol dina sapanjang gawir naronghol permitra. Bari jeung kacida payahna oge teu burung nepi ka luhur, celak manehna di luhureun jungkrang. Teu anta parangan belak nangkarak bengkang bakat kuripuh jeung lesu. Awak asa pasiksak balas ti babaranting ti dadalagor kana tangkal kai. Ya Allah Gusti, mugi maparinan kakiatan kang ojisim abdi. Ya Allah, abdi teh teu kiat di awak asa pasiksa. Karunya teuing lodaya, meureun anjeun pada nyiksa dengan kuring najan ripuh bisa keneh bebas. Malah kuring mah najan pika paeh sukalila tibatan kudu disiksa ku musuh. Camati paksi nyarita lalaunan kawas aing ngabaturan bae. Tina bakatku sedih hate jeung awak nyeri. Dirampaan sakujur badan baroha keluar getih. Atuh camati paksi nyurucun cipanona. Camati paksi leng ngalamun bari nangkarak bengkang. Gawena iwati nyurucun ke cipanon. Sakujur awak asa tepuguh rasa keninana.
keur tenang-tenang ngalamun teu ka nyawan jol gorowok kue aya nu ngageroan kadengena rada jauh kene. Halik kadupak, halik yeuh kadupak halik. Eh, naon eta? Najan keur teunangan oge ngadenge anu gogorowokan mah camati paksi teh gancang cengkat sarta jung nangtung pecutna siap dicekel bari ngabatkeun ngabeletahkeun di mana datangan rek nyerang. Ya pang megatkeun kuring, kuring pang megatkeun yeuh. Aduh bisi kana jurang. Gorowokna deui. Aih, nah pang megatkeun kuring dedengean teh. Nanaon eta teh nya? Camati paksi beuki hookeun. Turut teu kuat noroncon tuurna. Malah hayang brak diuk memang kalung seanana candrek cager tur awak asara remuk anu barabak parulih karasana. Suruntul gubrag hareupeun camati paksi meninga kebut naker renyag camati paksi ngarenyag bari munur kagetun. Eh saha ieu? Gerentes nabari neuteup kanu namru sagede cangkeng muning kabiri. Pegat awak kuring yeuh pangmagatkeun. Oh aduh abdi hiseun diguling bejakeun geura ieu ka maha jeung ka abah. Aduh ampun alim diguling. Kukituna teh bari tuluy gogorowokan. Aye, geuning Mang Tablu. Eh, anjeun teh Mang Tablu teh ya Bujang Komina? Camati paksi pok nanya, geus sidik eta teh Bujang Neng Komina nu tadi taluk ka manehna. Aduh, yeung ah, emak. Aduh, di hareyaan geus itu. Mang Tablu kakara ingeteun nya teh camati paksi teh nu tadi ngamuk tur manehna mah geus ka aku jadi baladna da geus talu. Nu balik jadi teh kawas budak wae. Moanya jeung diheureuyan ku si itu sagala ha? Camati paksi aya amak oge hayang seuri. Sakitu keur lalungsi teh nar. Aya we keur tarinangan teh. Hayo make jeung nyier-nyier pikakeuheuleun. Oh, sumuhun Mang Deden. Ku unggar urang sangar waringin dikebut ku angin. Aduh meni kuat tiba baranting Mang teh. Padahal tadi nama sanes ka Mang nujuna teh angin teh mun kumargi Mang Siun saparantos aden kabawa angin Mang nuturkeun paneuri ka aden. Aduh sami-sami Mang teh kakebut. Nuhun geuning ditepangkeun deui di dieu. Jadi kitunya tetela atuh urang sangar waringin sarakti. Omong camati paksi bari neuteup ka Mang Tablu. Oh, kan tenan atuh Daden, malih mama jam huri ge ih sanes lumayan kasaktianana. Kajabi ti kitu teh aya nu langkung gagah. Ayeuna teh hiji budak ngora anu tadi tarung sareng aden tea, ceuk Mang Tablu. Oh nya bener kuring ge ngaku kana kasaktianana. Pelit tah budak ngora teh ngan hanyakal make topeng. Teu daek nemongkeun beungeutna. Saha eta teh ngaranna? Camati paksi nanya. Oh jenengana teh teteh saurna teh bagus hanali, jawab Mang Tablu. Bagus hanali. Camati paksi ngahuleng sarta pudug-dug nafsu jengkat suku nang adadak jag-jag. Hayu Mang tuturkeun kuring. Heh, camati paksi daguan heula ieu. Teu kanyahoan jojoal nu ngageroan tinu bala. Camati paksi ngarenjag barang ti gigireun jojol aya nu ngageroan. Manehna ngareret barang retek kacida matak pikareuwaseunana. Yen anu datang tinu bala teh hiji manusa anu lain dikieuna pikasieunana. Malah pantes mun rek disebut Banaspati oge dan ngumbang kana dedeg jeung rupana. Puk ngarawig kawas awewe di talian iket ampir nengahan tonggong panjangna. Kudeg tepung jeung janggot kumis balpelang segede leungeun orok janggot nengahan dada. Camati paksi daguan, reka mana sampean ha? Pokna bari cakakak teh sorana agem kawas rahwana. Mang Tablu colohok mata simeuteun awakna ngalaleper. Saha anjeun teh? Camati paksi nanya bari ngahuleng. Panuneuteup kanu sakitu pikasieunana. Pecutna geus diangkat bisi eta manusa rek ngaroga hala ka manehna. Camati paksi, ulah helok mamang teh resep ka Anika. Bisi teu nyaho ngaran mamang teh nu geus kasohor. Jugul kalakatung. Teulat jeung cacakakakan huntu meuni sagede-gede kampak jeung nu boceuk nu bohong mah tapi beres jeung barodas rupina mah kampak bodas yang para mitra. Jugul kalakatung, di mana mamang lemur teh? Camati paksi nanya deui. Hay mamang mah urang guha upas ngahajan yang ngajajakan ngaran camati paksi. Rek dikawinkeun ka anak mamang. Kabeneran mamang teh ngintip tinu bala. Taya dua taya tilu sing horeng teh Agus nu ngaran camati paksi teh.
Kukituna, Agus teh kudu milu jeung Mamang ka guha upastuna. Di kabeh dituun kanang jaga, tok ngate bari ngedeukeutan. Mang Tablu beuki ngayak-yak bae, pedah eta jugul kalakatu ngadeukeutan. Nah make jeung rek ngawinkeun anakna ka aing, gerentes hate camat dipaksi bari ngahuleng tuluy nanya deui. Mamang, dupi putra Mamang teh istri atawa nepi pamegat? Wah, memang awewe, mata rek dikawinkeun oge ka Agus oge. Jajakan nu kasep ku Mamang diteteangan geus saminggu lilana. Kari-kari ayuna kapangi. Atuh syukur. Hayu kasep urang bareng jeung Mamang. Atuh ayeuna mah bade disebut we mama kitu entong mamangnya ka mama teh. Teu sudinya diseing aing mah. Kajian gelut batang kudu daek dibawa ku ka guha upas. Sakitu guha sangatna boboe teh ka celuk raja guha. Pikir camat dipaksi oge. Memang kacida curigana buah-buah ieu teh rek ngabinasa lain rek ngawinkeun ka anakna jeung deui jiga kumaha pirupaeunana anakna teh da moal beda ti bapana atuh Paramitra. Tuh mantar geuna beda ti bapa atuh. Memang kuring teh teu hayang kawin sabab teu mikir-mikir laki rabi boro-boro nafsu ka awewe malah lamun parang deket jeung awewe teh kuring sok asa jeung bebaturan. Teu aya sir seutik-eutik acan cek camati paksi bari nutup. Wah Agus, meureun we lamun awewe na teu golis kawas anak mama. Kulah anak mama mah waduh ngaran siti rapi ah wah geulis teh tangtu Agus bakal bogoh cek jugul kalakatung bari seuri. Nah lamun kanusana eskeun we atuh Mamang tong dikawinkeun ka kuring da kuring mah teu hayang boga pamajikan. Camati paksi moal mere soa da mungeun. Tu da ekun kanu sejen mah puguh. Sabab cenah hayang kahidup manehna teh. Ngimpi papanggih jeung hidup kurta tanang di medan jurit. Jadi we impian teh ngadon hayang dijadikeun. Wah, dasar budak we eta mah, jawabna teh. Mitra, camati paksi ngahuleng tina kacida bingungna. Kumaha pinolakeunana sangkan ulah nganyerikeun kana hatena. Tungtungna pok ngomong di barung kumarah mai tur leuleuy. Mama, katampi ku sim kuring sanes kanten piunjuk mama. Nanging sim kuring moal tiasa ngiring sareng ayeuna. Margi nuju aya ka peryogian kene. Sawios engke ti pengker. Perkawis guha upah sim kuring ge parantos terang moal kantos tataros deui. Wah, mending ayeuna Agus jeung mama. Sabab mama teh janji rek mawa Agus di mana balik. Can rek balik mun teu mawa Agus, kitu bisi teu nyaho mah. Jawab jugul kalakatung. Kumaha bae ka mangkeun atuh ari geulis mah putra juragan jugul teh. Mang Tablu kakaraina mah daek ngomong. Wah, moal aikun ka maneh mah sia. Sabab rupana goreng jiga manyoet. Bocong euih muni burayut kitu. Emah jugul kalakatung bari uluk ilik kana badan Mang Tablu. Nah, popoyok teuing di dinya. Ari di dinya jiga naon salira teh sakitu jiga babagi di sawah teh. Mang Tablu baeun bari malik-malikeun. Wah, heueuh, syukur maneh ge hayung ngilu ari hayang mah. Pokna bari seuri tuh. Jadi Mang teh bade cios ditikahkeun ka putra anu geulis teh ka Siti Ropia. Mang Tablu bear budi darek dibawa. Heueuh, lain rek dikawinkeun ari maneh mah. Tapi di mana anak mamang kawin, maneh rek dipake bang barongan dina pesta. Mulun alus diharup diiring-iring ku jamarea berdiculang caleng ku areng wala mataku banu resepun cek jugul kalakatung. Mang Tablu dah beki celok jing amok ke para mitra. Ay nah dewek tu disangka naon ku sileng teh. Singkilah nah tinggak bong deh dihina-hina teh mah ari salira sileng teh seperos naon gitu terawasan dek kasepnya. Nah, aduh, maneh teh ujang jugul kalakatung kalah cecak kakakan. Kakak seuri sia, lain banyak dewek mah.
nafsu ye. Sia. Sakumaha kadijayaanana? Nah, cing urang leuleutikan sia seuleududutan bulu kelek nya mah. Ceuk mangda bulu bari nyamperkeun. Mamang mun heula, jaman ti paksi ngenyang ka Mang Tablu. Dan nya tu da. Den keuheul mamang mah. Sik teh tahun lah ieu dampal suku meni geus araratuh. Tuh dampal leungeun kekrenyetan deui. Cik Mang Tablu bari mundur sarta pupur lengan ka jugul kalakatun. Alus boga batur teh Agus mah sambeti paksi wani ngantur ludeungan geuning. Jawab jugul kalakatun Pok Muji. Oh wanian Mang teh kitu kanugul si Jagul sia. Mang Tablu malik deui. Oh nya wanian kuring geresep kan wanian mah. Jawab jugul kalaputung bari melong. Oh. Mun ti tadi wanian kitu Mang teh meureun moal ambok. Cingkulan aya kanggo meser bako. Kalajiji kana menta duit nyane mah geuning euy. Geus jempe. Tayna Ki Agus cameti kudu daek dibawa ku Mamang poe ieu jam ieu menit ieu sabab anak mama geus nunggu. Sim kuring teh alim ayeuna margi nuju rarepot cameti paksi Pok Denola. Ih. Repot naun kasep jalu kan ku mama dibantuan ke kaharup ari boga pigaweun mah keur naon keur ngebon bako ngebon engko ngebon bolen. Jawab jugul ka katung geukeuh maksa. Pokona mah mamang ti payun kuring ti paneuri cemet ti paksi ge keukeuh nola. Ayeuna mending jeung mama bareng ngarajongjoon geura-geulis ti anak mama mah masih keneh keukeuh. Anak mama mah teu daekeun kawin hayang ngun ka Agus cenah. Masih keneh waksa para mitra juguh kalakatun. Mending ke kuring mah paneuri mamang sabab aya kapriogian heula. Ayeuna tapi ayeuna mah kieu bae nya. Daek ku mama dibawa ayeuna syukur teu daek dipaksa mending mana? Tema julugul kalakatun bari nyerenge. Nyelol teh camat dipaksi nafsu. Pedar nyebut rek dipaksa ngajar geur sakitulah leuleusna ukur ti babaranting urut ti babaranting keun aku tenung mamajam huri tapi ngadenge kitu mah pulug-lug manehna nafsu. Kuring teh lain budak rorek hulu kudu daek dipapaksa ku anjeun. Yeuh tibatan kuring milu ka anjeun ka jeung gepeng kaya PPT. Wah tong ambek mending daek sobrek dikawinkeun sok milu jeung mamang ayeuna ceuk jugul kalakatung keukeuh. Sange? Kuring mamal milu ka anjeun? Camet ti paksi ngabentak bari molotot. Wah, camet ti paksi. Batan sakitu lulas-lulus kaya awewe. Sora oge ngajlengking tu beda tibih kang. Rek baha ka mamang. Dipaksa ku mamang. Awas ye. Jugul kalakatung. Sok ariwani mah. Atuh para mitra. Jugul kalakatung ngarontok maksudna rek dirawu di bawah lumpat tapi camet dipaksi rikat ngabalicet bari neungeul ku pecut. Wah. Itu nyeri. Jugul kalakatung kalah cacak-kakakan di pecut teh boro-boro nyerieun ieu para mitra. Atuh camet dipaksi meni heraneun komo Mang Tablu mah meni ngembang kadu. Kurang asemnya tampanan sekali deui. Ceger. Wah, among guys, wisi pegat. Sabab ka mamang mah teu karasa nyeri. Asa dikelek-ketek jeung digarowan, pokna teh kalah seseurian. Setan marakayangan, tampanan yeuh kana beungeut lamun nya kuat. Camet dipaksi tambah nafsu, sok lah nyaha ka dinya. Jugul kalakatung kalah ngasongkeun beungeut. Awas, ceger. Dua kali mecut teh kalah Kang ngarengkene niga bata nyeriin mas sarta nyanyi. Wah ya piit jeung cayadi dikukur engok-engokan hei aya istri ti suka jadi dibupur engok-engokan. Puset sugan kudu diadu kapelitan jeung model kieu mah ye. Hayo urang diadu pelit jeung dewek. Camet dipaksi beki panas ya teh para mitra nafsu nangagugudu. Buah muak kuat Agus. Mending daek cuk mama oge. Pira kada rek dikawinkeun. Teu peduli
Rek kuat, rek nite, kari kumaha engke. Hayo, urang diadu kapelitan. Diadu ulin dina katanginasan. Camati paksi geus pasang cimande. Hayo, camati paksi. Cing sok kumaha katanginasan anjun teh. Mua kuat, pirage anjun mah budak leutik. Sakeupeuleun jeung bajuna. Jugul kalakatungua. Den, munur heula den lah. Nuki mah jeung mamang, aduna, lah. Mang heula cobian, cukang kegembungna yeuh. Nah, ating, nafsu ieu mang mah. Asa nyeri hate di poyok. Tadi ku si kasebelan, si cucungit nu jiga pentil buta, ta? Mang tablu nyerenteng bari kuda-kuda cikalong. Hayo mang, lawan. Camati paksi munur heula, pedah mang tablu aya kawani. Wah. Monyet-monyet bisa kuda-kuda diparieuskeun si abuheung nagera. Cik jugul kalakatung beri ngagegag nyampurkeun. Sok lah na, monyetnya tinggal monyet. Gelut sok lah na, wangengken gelut-gelut wae mah. Tiba lagi cadu menang deuleun. Cik mang tablu beki tegap wae kuda-kuda. Hayo siap monyet, monyet kolot. Cik jugul kalakatung beri nonyok. Ya, ya. Nah, ting, fair. Mang tablu ngabalicep bari meupeuh pigelang musuh. Seak jugo nubruk bari kupeureup ka tuhu. Iya. Nah, ting ta. Kadinya blak maneh ngadeku bari nonyok ka kawat jugo ti hadap. Au, waduh sia. Kasebelaan sia. Jugo kalakatu ngerenyet di benang ceceng-celenganana urang Mitra. Icih siaha, wakil nonyok dihanap belun. Jugul kalakatung amat. Wah, siapa bodoh, siapa pinter gedut mah. Nah, ting, maka ayah basa licik segala siaha. Temal mang tablu bari melotot. Hah, sok siah, kalakatung nonyok menilempeng kana sirah mang tablu. Hebat, waduh, mang tablu bareng rek ngelit berup musuh. Kalakatung ngelok bari newak suku mang tablu. Ting, tadi angkat di balang. Mang tablu datangna cimok blak biuk bari calangap kawas guha mata molotot. Wah monyet kolot wani-wani ngalawan kaku ya. Kalakatung seuri meninya kakak. Si buta sia. Nah kalakanyung selikun sia kadewek ha. Awas deuleun. Nah ting. Nafsu dewek teu bisa nyawa seling ha. Mang tablu hudang deui bari nyampeurkeun ka jugul kalakatung. Hap tah buta sia lawan. Sok song peureupna. Kalakatung neung nyerang taneuh. Mang tablu ngarenyag bari mundur sarta pokna bareng. Geus baheula ge dek. Deuleun dewek teh mah diteteh nyerang ku paraji. Nah make diteteh nyerang deui sia ku ilaing. Hayo urang gelut lain kalakatung teh nyerang sia kaos mangala belut teh silaing mah. Sok sia mun wani bener-bener mah. Kalakatung jiga nu nafsu dumeh disilieng silaing ku Mang tablu. Tablu para mitra serang jugu kalaputung, aduh, jugu kalakatung maksate, nuju patutunggalan, luka marbutkeun naon, mung jiga nawae marbutkeun bebeneran, hayang pada bener sorangan. Mangga urang teraskeun, padahal mah bener hayang bener sorangan, teh can tunggu bener para mitranya, cimohon, urang teraskeun. Sep nonyok, ap, Mang Tablu luncat bari molotot serta joget. Sok lahan hating. Awas ya digaras ku uing. Jugo kalakutung beki nafsu. Sok lahan hating. Awas semerut kalakatung hubruk. Barang Mang Tablu rek ngabalicek dirontok sukuna bari luncat. Kek kelewang Mang Tablu dibalangkeun. Wow awas. Awas katilang. Mang Tablu datang na calangap bari diuk. Camati paksi oge nu keur nyaksian seuri ngabarakatak nempo poleh Mang Tablu kitu teh. Masih kene hayang diwalangkeun. Jugo kalakatung cacakan bari tuluy rek ngudag. Mang Tablu gancang pasang kuda-kuda. Ya sok nah, wani kene da. Ya wani kene silai boy. Atuh harita para mitra gorentel Mang Tablu ngagorentel.
Bari nyepak tuur kalakatung dihanap kalakatung rek labuh tapi gancang kuda kodi. Wah, nyaan pinter silaing teh ce kalakatung bari molotot. Kikinge turunan ti Abah deuleun sok siawani mah. Ok Mang Tablu ngomong bari hudang deui. Siap ah kalakatung nonyok. Nonyok palsu barang rek ditakis ku Mang Tablu manehna Depok. Kok Mang Tablu beunang deui sukuna. Angkat kaluhur meniluhur pisan luhureun sirah kalakatung. Au! Ulah dari kring siang abobot cinana. Den, tulungan den. Mang Tablu kokoceakan. Parang ku camet dipaksi rek diburu, Mang Tablu kaburu dibobotkeun manten. Wah, sia. Cina, Mang Tablu teh kapayahan nya-nya ayeuna mah. Urang ngajar sia. Urang ngajar di podaran sia ku aing. Anjeun kalakatung kurang ajar coba urang jeung kami deui cek camet dipaksi bari pasang kuda-kuda. Heup tah wani mah sia Agus kalakatung ge kuda-kuda meni tegepna keran. Tuah camet dipaksi ngasupkeun peureupna ka jeroeun kuda-kuda musuh. Sep ap kalakatung mundur salangkah ngarobah kuda-kuda sarta panon molotot. Heup ah camet dipaksi nyeun tonjokan palsu. Dah, barang rek ditakis ku kalakatung. Camet dipaksi deblak Depok bari ngarawel suku kalakatung. Heup ah. Kalakatung ngagubrak. Sep, camet dipaksi rek ngajejek angin kalakatung. Tapi kalakatung ngagorentel bari ngarengkas. Camet dipaksi ngagorentel karengkas sukuna. Heh, ya mo. Sia moa kuat, Agus. Kalakatung hudang deui bari rek muru camet dipaksi maksudna rek ditewak di bawah lumpat. Camet dipaksi hudang bari ngagajleng. Nyepak kakawat sekaligus. Au! Kalakatung karempod sarta nyengir. Wah, si Agus mah pun teu butuh kurpi salakiun anak mamang dipencet ku mamang geura. Kalakatung pok nyarita bari ngagegan. Tong loba carita sok wani mah. Camet dipaksi tuluy ayeuna memasangkeun deui pecutna. Ceger meuning hubet kana beungeut kalakatung. Wah, sok hadinya kalakatung kalaka joget tungtungna jeleger jeleger dibabukan ku cameti tapi kalakatung kalaka cicing. Wah camet dipaksi lulus maneh tubundang disabar ansia ha hagsia hensia lulus pungan tadi menitutu bruk kecrot menyiduh tuh lulus sia kula heksia. Dasar kalakatung lamun dina wayang mabutan upurah megatan perjalanan. Aduh, tobat. Camet dipaksi leles tuluy ngagubrag, les teu inget di bumi alam, kitu deui Mang Tablu masih keneh teu inget. Kubuhan kalakatung ngabogaan sirep guha upas. Wah, ayeuna mah moal bisa embung dipanggul si aku mawa. Rigidi camet dipaksi dipanggul mendingan sakiliwing pisan deregdeg lumpat rek dibawa ka guha upas. Sedangkeun Mang Tablu macul we ditinggalkeun ngabugigag dina luhur jukut. Heuleut 15 menit Mang Tablu ngorejat hudang, gibrig-gibrig bari culang cileuk. Den. Den. Den cemeti. Ka mana si Aden teh nya? Manehna ngagerowan. Bu. Boa-boa Den dirawuh ku Raja Guna yeuh. Raja Guha nu bieu di Aden. Aduh, Aden mah da ieu Mang Den lah ceurik geura akamat. Umang teh atuh adalah lah yeung Den. Ada ni rabu kelong Mang Tablu cecileuweungan sorangan. Jeung ka mana tu balik eueuh tuturkeunan ayeuna mah. Lompat ka sangaruaringin tangtu moali aku paling-paling di karepung. Lamongan geus bilu kacamat dipaksi jeung boga dosa ngalupaskeun lodaya. Ah rek saok parahan-parahan we ayeuna mah. Keun we ah top ajag top maung ka ditu sing jauh ulah deukeut-deukeut ka abdi. Kituna teh Mang Tablu bari ngincit leumpang. Mitra, kocapkeun angin ngaguruh mulek ka jero gunung. Sorana angin jiga nyuit bakating ku tarik-tarikna. Tatangkalan ting pelenong dang daunan kabeh araroba. Karimbunan ku tatangkalan di hiji leuweung pernah ngaguha upas. Teu sabar alilana jugul kalakatung anu mamangul camet dipaksi geus nepi ka lawangguha. Wahau gelis anak mama. Yo camet dipaksi beunang ku mama.
Yorek dikumahakeun kunu geulis. Kituna teh bari sup abus ka jero guha. Siti Ropiah anu keur nangkuban luhur batu marmer nu herang. Bari ceurik balilihan gancang cengkat bari ngareret ka lawang guha. Lol jugul kalakatung anu mangul hiji jajaka tur kasep dina cangkengna meulit hiji pecut. Anu teu daekeun ragrag jigana kajeun kumaha oge eta pecut teh montel mungkin papisah jeung lebogana. Nyawa eta salah tina impian aing. Ieu rupana camati paksi nu bakal bumela ka diri aing teh. Sarta aing bakal leupas ti ieu guha. Sangeuk cicing di ieu guha sanajan rek di aku anak oge gerentesna. Kituna si horeng de para mitra, ari sugan teh anak-anak jugul kalakatung nu asli geuning nurutkeun gerentes ti Siti Ropiah mah kitu. Wah geulis ieu nu dimaksud kunu geulis teh. Paek mere mama nyiren kun sakayang nu geulis. Sok dapon daek cicing di mama. Ulah yang balik, tek naon balik oge yo. Di mama segala loba. Hayang roti kari am. Hayang martabak yang kremes loba di dioma. Cek tugul kalakatung berijek biuk beteng namli namru. Nanya kalau itu ya gemetnya para mitra. Jangan ucap yo. Tugul kalakatung. Nyakeun we atuh ieu mah ditarimakeun ku kuring ngan ulah ngadeukeutan teuing we ka kuring teh. Ieu badan masih ngadeg-deg da bongan atuh kamari ieu kuring teh dirawu tangtu we kana matak soakna. Cik Siti Ropiah bari melong ka jugul kalakatu. Oh nya paek we gulis ka harti kumama ge leuwih ngadeg-deg teuing pedah kumama dirawu ngan meureun hayang jongdon paduduaan jeung si Camati Paksi. Oh kumama rek ditinggalku nya. Pokna teh bari init. Tapi moalnya atuh nyerahkeun jelema anu teu sadaya teu upaya. Ubaran heula sina saperti biasa jag-jag deui. Cik Siti Ropiah. Walah, nya poho. Bari ditiup kulitik Camati Paksi hudang gancang manena cengkat sarta gancang nangtung pecut dicabut tina cangkengna. Kurang ajar kami dibawa ka dieu. Wah, kasep bagus. Tong amek tanyak mama di payunun. Cek jugul kalakatung. Camati Paksi ngareret ka Siti Ropiah. Kebeg manehna ngagebeg ngerasa heran geuning naha. Bet anakna mah geulis. Lengah uleng. Boga rada teu percaya yen anakna. Diilik panona ramisak pinuh kuci panon. Aehna geuning jauh tina rupa bapana ieu mah. Gerentesna serek ngerasa karunya. Pedah katempona keur ceurik. Engkang, calik heula di dieu sawios entong ngaraos heran. Cik Siti Ropiah ka Camati Paksi. Camati Paksi, geulis anak mama. Oh, pek di dinya dua anya, mama rek barang siar. Pokna teh kalakatung ngaleos kaluar guha. Leres ieu teu disebut Camati Paksi, Siti Ropiah nyarita. Leres nanging kisah uninga, sareng nahabet kagungan bumi dieu guha. Camati Paksi pok nanya ke. Ke hula, bila di hula, bila anu namai ayah keneh didinya. Siti Ropiah haharewosa. Teu ayah parantos ngaleos ka payun. Jawab Camati Paksi bari tangah kaluhur. Memang lawang guha teh luhur. Sisi-sisina kacida lesangna maklum batu. Pikeun Siti Ropiah mah tangtu bae moal bisa hanyat. Sabab kalakatung mah turun atawa unggah oge gagajelengan. Salresna abdi teh daya sanes anak jugul kalakutung. Nanging abdi teh ti desa Pasirwangi wastapun Siti Ropiah dupi pun bapa ajengan Rasidi. Kawitna abdi teh nuju ulin di hiji tegalan kawantu sorena teh saya dintena ngaraoskeun hiliwirna angin tiis nyecep. Tadina pun bapa sareng pun biangge teu ngawidian abdi ulin kadinya teh margi saminggu deui. Abdi bade ditikahkeun ka urang kandang jaga jenengan Ubas putra sobat ama pisan nyaeta nu jenengan Mama Suta mali nu sumping ka pun bapa teh ngawitana teh ramana pisan saurna teh mika palay ka abdi jadi mantuna atuh ku abdi ge ditampi kitu deui ku ama sareng ku ibu nanging aya-aya we gogoda teh abdi dipaling ku jugul kalakatung kaleresan nuju anggang ti rerencangan bade jajerewetan abdi teh da teu tiasa. Luka kumaha sapertos nu ditinggihan eureup-eureup. Ari dongkap ka dieu abdi jajaritan nyuhunkeun dianjeurkeun deui. Kalah cacak kakakan tas si iblis teh ngolong-ngolong ka abdi.
cenah rek diaku anak. Lain rek dikukumahakeun manehna ngaku teu boga anak, teu boga pamajikan. Hayang kawas baga watur cenah boga anak, keun cenah teu boga pamajikan ge nu matak maling anak batur. Tos sabaraha dinten lamina di dieu teh, Nyai teh? Tanya Camati Paksi bari ngahuleng ngarasa karunya. Kirang langkung 10 dinten. Abdi kasiksa bae di dieu sanes kuna naon. Da teu daeun mah seueur manehna sok ngangkutan anu bangsa mararodel. Ugi satuh uninga aya dina sababaraha puluh pangadegna. Tingali mangawe rupina keung malingan. Mung nya eta tu da alim asa dipangbuyan. Ongko emut kapun biang sareng pun bapa. Tara teuing aranjeunna teh milarian sok kantenan ibu. Moal teu midang damna. Jawab Siti Ropiah bari cipanon ngucur lir masihan pipi. Kawatos temenan atunya. Mangkaning bade nikah. Nah teh anu nyusulan ka dieu. Bah Rama atana pipi warangan kitu deui picarogeun. Rupina mah teu aruninga nyusulna. Kitu deui abdi geus sanes teu hoyong kabur. Teu sok aya melangna, malah sok ngantun-ngantunkeun. Nanging kumaha atuh da teu tiasa naekna kana lawangguha. Kawantu sakitu luhurna sareng meni leueur kitu. Saban dinten jugul kalah katung sok ngadesek ka abdi. Miwarang ulah ceurik. Kalayan pokna terek dijeun anak. Namun abdi tetep jerita nyuhunkeun dianterkeun ka lembur deui. Jawab Siti Ropiah bari neuteup ka Camati Paksi. Ketela atuh jahat kieu mah nya kalah katung teh. Kumaha akal atuh da kangge teu tiasa naek aribatan sakieu leueurna mah. Pokna bari tatanggahan. Laras eta mah kumaha salira engkang we anu mawi abdi hoyong penak sareng engkang oge. Kekeke heula. Aya nu hilapnya naon margina pangna Nyai Uninga dikaran ka akang? Tanya Camati Paksi. Salasna mah kieu. Abdi mah manteng kanu kawasa kawasa supados keung bongbolongan atana pipi tuduh. Kitu deui mudah-mudahan diparengkeun tiasa aya nu nulungan. Hiji wengi abdi nyimpen aya nu tatanang di medan pangperangan nyanyanak pecut. Salajengna nu tatanang teh persis pisan engkang ngangkeun jenengan Camati Paksi dadina etangan. Salirena peperangan teh ku abdi ditaros. Malih jol dina impenan teh aya hiji sepuh tos wisungkul nyanyanak tasbe. Saurna teh kieu bisi hayang ditulungan mah menta tulung we ka Camati Paksi. Tah kitu anu ka impen teh. Numawi enjingna abdi meredih ka jugul kalakatung. Saya didamal putra mung kedah pangmilarikeun jenengan Camati Paksi. Atuh anjeunna teh enggal ini. Rupina mung sakitu riwayatna teh. Abdi ayeuna nyangakeun ka engkang upami abdi bade kalaksanakeun tiasa wangsul ka lembur ku pertulungan ti engkang kantun kumaha bae engke mah kanggo panampianna mah sanaos abdi dipikapalai ku engkang saupami bade mileuleuhungkeun kanu sakia awona sumangga teh teuing pokna teh bari neuteup ka Camati Paksi. Leng Camati Paksi ngahuleng ngarasa bingung pisan. Lain lawanan atuh kalakatung mah. Da puguh pecut gigis teu mempan dilalila jorojoy hatena rek ngalajokeun heula kalakatung. Ke urang kieu atuh akalnanya. Kaleresan akang teh gadudulur nuju kenging cocobi nyaeta ditawan ku komplotan di hiji lembur. Ahli silat ngaran lembur Sangarwaringin. Ari jenengan sesepuhna Mama Jamhuri minangka gegedugna. Kunulur pernah lancik dihukum didinya dumeh balad-balad Sangarwaringin teh sadayana gerampo gerot. Kupun lancik diuber-uber diubrak abri. Namung nuju apes nawe panginten pun lancik kena ketenung. Kukituna ia jugul kalakatung urang perdih lah sina init ka Sangarwaringin nulungan lancik akang. Tah urang salse milari akang kanggo hanyat kaluarin guha. Eta mah teu langkung tadi gelangkung tipayun teh abdi mah sumerah kana kawijaksanaan kang. Abdi mah sejangiringan wae. Pokna Siti Ropiah memang geus ngarasa hayang kaluar di eta tempat. Tah nuhun atuh ari kitu mah ke urang antosan heulanya sina datang ka dieu. Teu kungsi lila guru jag teh bleng luncat si jugu kalakatung datang. Wah kumaha betah kasep betah di dieu teh ha yeuh cakakak we seurina nya betah henteuna kantenan we betah mah atuh geuning raraos di dieu mama Camati Paksi ngahaja supaya kaambil hatena. Syukur atuh arinya betah mah weh di dieu dua anjari cing geus we kawin di dieu nya kumaha dikawinkeun. Win pokona mah cek juga kalakatung meninya kakak bunga
kitu mama, sapi acana abdi nikah ka tuang putra. Langkung tipayun abdi gaduh pamaredih ka mama teh manawi we mama kersa maparin tulung. Abdi teh nyuhunkeun senjata pitulung, camat dipaksi miting ulah. Urek menta tulung naon ka mama? Pok geura wawarti kumaha ge maburung ditulungan. Temana bari neuteup sarta marahmai. Gaya sanes abdi teh gaduh lanceuk wastana lodaya ti pakidulan. Ayeuna nuju dihukum di sanggar waringin, ku jelema kudu jenengan jamhuri hiji kolot nutos cetuk dawuh. Dupi pernah na sanggar waringin dikiduleun leuweung kandang jaga moal bireuk deui. Tah tidinya ku mama pangacak-ngacakeun lembur sanggar waringin teh. Kalayan pang bebaskeun lanceuk sim abdi. Nanging ulah dicana ka dieu, sok sanes pun lanceuk tos bebas oge. Tina karemanana sabiosina balik we ka kandang jaga. Ok, nah deui camet taksi tambah marah mai da supaya kalakatung ka ulah. Kumaha ditulungan asal hidup baretah di dieu. Sanggar waringin mah mama geus nyaho da sok rame ku keunang penca. Wah, kumaha mah diubrak-abrik da janjarag oge. Ngan hanya kasep gulis ayuna waktu ngabeak kun memang marek ini isuknya waktos nasep para mitra lah mas waktos nasep dari kadia weh ulahnya dongeng.